Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Amma langkung tipayun sabada menjadikan istighfar oge isti'anah ka Allah anu Maha Ghafurur Rahim. Alhamdulillah dina ieu kasempetan urang sadayana masih kena dipaparinan cukup umur jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala sehingga ku kanikmatan anu kalintang ageungna ieu urang sadayana tiasa nembrakeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan tolabul ilmi urang sadayana tiasa ngorbankeun waktos urang aktivitas urang pikeun nuju ka ieu masjid ageung harapan urang sadayana tiasa mipit pangatik ngala pangajaran tina naon rupaning anu parantos diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an oge dicontohan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bingah anu teu aya hinggana wireh pingpinan ranting sukamanah baik jamaah anggota simpatisan sareng umum urang sadayana diwuwuh ku ilmu pangaweruh satiap Salasa Rebo kaopat ku guru urang Ustad Amin. Namun qadarullah anjeuna ayeuna nembe mulih di tanah suci rupina masih dina raraga istirahat. Oge aya kajian anu sanesna diantawisna ku Ustad Hamdan lajeng henteu luput kaderisasi anu diayakeun di ranting sukamana bab waris ku Ustad Budi lajeng Ustad Nurdin bab sirah nabawiyah. Namung panginten simkuring nedapi doa khusus kanggo guru-guru urang sadayana diantawis Ustad Budi anu kamusibahan oge Ustad Nurdin anu nuju diuji ku panyawat ku Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal nyabut panyawatna tur aranjeuna sing dipaparinan kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala. Tur mugi ieu panyawat janten kiparat dosa kanggo aranjeuna. Palawargi sadayana alhamdulillah al Ustad parantos rawuh dipayuneun urang sadayana sateu acan kana pembahasan pokok sakumaha biasa simkuring pimpinan ranting sukamanah ngayakeun kaderisasi kanggo pemuda calon generasi pejuang kanggo kapayuna anu mawi tinangtos setiap kajian murang kalih urang sadayana tinangtos ditampilkeun. Mudah-mudahan jangka kapayuna aranjeuna langkung tiasa wiwaha ku ilmuna. Mangga urang teraskeun kana acara nu kadua nyaeta aosan kalam ilahi anu insyaallah bade diaoskeun ku Ustad Wildan waktos narang tempat dihaturan.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basyira. Inna hadainahu as-sabila imma syakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sya'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mijazuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufazzirunaha tafjira. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nudirru minkum jazaa'an wa la syukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahumullahu syarra dzalikal yawm wa laqahum nadratan wa surura. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Muttaqiina fiha 'alal araik la yarawna fiha samsan wa la zamharira. Wadaniyatan 'alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. Wa yutafu 'alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Aynan fiha tusamma salsabila. Wa yatufu 'alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum siyabun sundusin khudru wa istabrak. Wa kullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum saraban tahura. Jazakumullahu khairan katsiran. Ngaturkeun nuhun ka Ustaz Wildan, mudah-mudahan naon an biaosan panjeunna tiasa nyesegan keimanan tur katakwaan urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatun iman rahimakumullah, rupina cunduk kana waktu ninggang kana mangsa supados laluasa
dina pembahasan. Mangga dina kuangkid ayeuna urang siapkeun manah urang emutan urang pikeun nampi pedaran kalih guaran ti Al Ustad. Ilmu naon anu sejadi dugikeun, mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngalaksanakeun tur ngarealisasikeun dina amaliyah kahirupan sadidinten. Rupina ka Al Ustad, mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos dihaturanan kalayan salaluasa. Cek. Tes. Cek satu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Para hadirin ikhwatu iman yang dirahmati Allah, puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Kita bisa dipertemukan dalam acara kajian rutin yang pada kesempatan kali ini saya dengan segala hormat memohon izin untuk menjadi penyambung lisan dari guru kita semua, Ustadz Amin Mukhtar, yang berhalangan hadir. Mudah-mudahan tidak mengurangi kekhidmatan. Juga saya mohon izin kepada orang tua saya di sini ya, Ustadz, kemudian Mang Nia, Ustadz Budi ya, terutama simkuring nadawidi kanggo ngadugikeun naon nu diamanatkeun. Bapak Ibu oge nu katilu nadawidi nganggo bahasa Indonesia magi nu nongtonna sok aya nu protes. Nah, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, tema yang akan dibahas insyaallah kajiannya sampai jam 12 banyak. Adalah tentang kelahiran Nabi Isa Al-Masih menurut Al-Qur'an dan Alkitab orang Kristen. Di sini akan dibahas 2 poin ya. Mudah-mudahan cukup ya waktunya. 2 poin, 1 tentang waktu banyak. Iraha salaresna Nabi Isa teh gumelar ke alam dunia. Kapan sebetulnya Isa Al-Masih atau dalam bahasa Latin Yesus Kristus lahir ke dunia? Waktunya ya, periode waktu. Benarkah di bulan Desember? Yang kedua, kaitan dengan nasab. Ada perbedaan antara Al-Quran dan Alkitab mengenai pembahasan nasab Nabi Isa atau Yesus Kristus. Nah, dari 2 poin ini kita nanti ambil meeting poinnya, titik temu persamaan. Jadi dicandak persamaanan apa bunya kena nu benten nama. Lalu yang ketiga juga disisipkan materi tentang tasamuh ya, atau toleransi dalam beragama. Ada di makalah. Nah, makalah itu nanti untuk murojaah banyak, biasanya murojaah di bumi. Sekarang kita mulai dulu dari penyebutan Bapak. Penyebutan keluarga Imron
yang Allah sejajarkan dengan Nabi Adam, Nabi Nuh dan keluarga Ibrahim alaihissalam. Bapak Ibu harus tahu dulu dari mana latar belakang Siti Maryam alaihissalam itu lahir ya, yang disebut dengan Ali Imran, keluarga Imran. Apabila kita melihat dalam sejarah bangsa Yahudi, maka di Bani Israel itu, Pak, Bu, ada 12 suku yang mana semuanya keturunan Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Yakub, Bapak Ibu, punya 2 istri dan 2 hamba sahaya. Dari 4 perempuan ini lahir 12 putra. Sadayana pamaget atur nuhun. Sadayana pamaget daya istri mah. Nabi Yakub itu di dalam sejarah disebutkan sebetulnya ingin melamar Siti Rahel. Tapi Rahel punya teteh yang belum menikah. Nyata Siti Lea gitu, Bu. Janten bogoh nama Kak Rahel. Da Rahel teh gelis, Pak. Di mana buktosna gelis? Ibuna Nabi Yusuf. Rahel teh ibuna Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan kasep. Ibuna kabayang sudah kumahnya Siti Rahel teh. Nabi Yakub wae bogoheun. Tapi pas dilamar karamakna sauramakna Lea atau tetehnya Rahel itu belum menikah. Maka jalan keluarnya dinikahi keduanya. Dulu masih boleh. Kalau sekarang tidak boleh, sudah dilarang oleh Al-Quran ya, surah An-Nisa. Nah, karenalah Rahel dan Lea ini orang kaya, diberi hamba sahaya. Hamba sahaya pertama perempuan ya, namanya Bilha, pelayan. Yang kedua namanya Jilpa. Karena hamba sahaya juga bisa digauli dulu ya, maka melahirkan putra bagi Nabi Yakub 4 orang. Jadi dinikahi dulu Lea ya. Mas kawinnya itu 7 tahun ngangon domba. Terus Nabi Yakub 7 tahun ngangon domba tah mas kawin kanggo Lea. Jadi Siti Rahel menunggu dulu selama 7 tahun tuh, solehah dehnya. Terus mageli solehah Siti Rahel teh. Setelah 7 tahun baru dinikahi. Lalu Rahel melahirkan 2 putra. Putranya Yusuf dan Bunyamin. Sewaktu Yusuf dan Bunyamin masih kecil, Rahelnya meninggal. Ngantunkeun Siti Rahel teh. Mata kabayang ku bapa Nabi Yakub, nahabetnya pisan ka Nabi Yusuf. Ka Bunyamin sanes ngan saukur samata-mata rek janten Nabi. Tapi Yusuf jeung Bunyamin teh tah putrana Rahel kamemetna pisan. Ya. Yang mana ketika dinikahi baru sebentar melahirkan 2 putra masih kecil, Rahelnya meninggal. Janten kabayang nyeri hatena apa Nabi Yakub gitu. Mata siga nu pilih kasihnya membuat saudara-saudara yang lain cemburu. Nah, inilah para putra Nabi Yakub. Yang pertama namanya Ruben. Ini nanti punya cucu banyak sekali. Jadi suku bangsa Rubini. 2 Simon, melahirkan suku bangsa Simeoni. 3 Lewi, melahirkan suku bangsa Lewiyah. Dari sini Nabi Musa nanti lahir. Musa dan Harun itu suku Lewi. Dina bahasa Ibrani huruf waw teh janten fi, janten Levi gitu Pak. Levi. Matak Daud janten Davidnya. Nah, Lewi janten Levi. Ayeuna cenah orang Yahudi ayeuna turunan suku Lewi ngadaramel lancingan jeans tah. Nah, dinamakan Levis. Eta teh milik keluarga Levi, mata warnana biru, warna kebanggaan Yahudi. Engke merek turunanana nya. Sanes teu kenging mangga wae dah. Muamalah.
Oh, saya Yahudi gitu. Engke turunan merekna Pak, tina Levi's ada turunan merekna jeans merek Lea aya. Nah, eta teh ibuna. Siti Lea. Nah, maka Bapak Ibu, Levi itu sukunya Nabi Musa nya. Putra keempat Yehuda melahirkan suku bangsa Yahudi. 5 kaditu heula ka hamba sahaya Dan melahirkan suku bangsa Dani. 6 Naftal melahirkan suku bangsa Naftali. 7 Jad melahirkan suku bangsa Jadiani. Asher Asyeri. Isahar melahirkan suku bangsa Isakharia. Zabulon melahirkan suku bangsa Zabulani. Ayatah nami bola bahasa Piala Dunia di mana? Di Afrikanya, Afrika Selatannya. Nami bolana non? Jabulani. Bolana Jabulani itu keluarga Bani Israel. Jadi memang hari ini para pemegang saham bisnis tingkat skala dunia internasional itu memang keluarga Yahudinya. 11 baru putrana Rahel tabu, putrana Nabi Yusuf. Nabi nu kasep teh nuku ibu sok digambar dina kalapa. Upami nuju ngandeg 7 sasihnya kapungkur. Kan kitu pami hoyong kasep pi nggambarna Arjuna. Pami gelis ngagambarna Sri Kandi. Ngameh sigah tina Islam nu Arjuna mah dibacakeun surah Yusuf. Ngameh kasep Sri Kandi dibacakan surah Maryam. Padahal Siti Maryam sanes terkenal gelisna, tapi terkenal solehahna. Ngan kumargi teu aya deui gitu Pak. Surat dina Quran nu hartosna istri kira ku Al-Baqarah. Sapi betinanya eta we dikeureuyeun. Ngan kumargi panginten Arjuna teh teu wawuh ka Nabi Yusuf. Sri Kandi ge terkenaleun ka Siti Maryam, mata anggar pas borojol mah ngalah ka saha? Ngalah ka bapana we. Sakapeung mah ngalah ka tatangga. Nah, ini Nabi Yusuf melahirkan suku bangsa Eosopi dan 12 Bunyamin. Ini yang melahirkan Benyamin S, Pak. Sanesnya suku bangsa Benyamin. 12 suku bangsa itu, Pak. Siga gaduh lembur gitu di Yerusalem kapungkur. Nya desa-desa gitulah mun di urang mah ieu desa Rubini, desa Simeoni gitu Pak. Khusus kanggo suku Lewi margi ieu teh sukuna Nabi Musa dan Nabi Musa itu adalah imam dulu. Maka suku Lewi mendapat kehormatan, dianggap suku yang memegang kedudukan sebagai imam di dalam ritual ibadah Bani Israel. Jantan suku Lewi mah tiasa linggih di mana wae. Tiasa linggih di Rubini, tiasa linggih di Simeoni, kanggo naon mimpin ibadah gitu. Magi turunan Nabi Musa seueur jantan ulama Bani Israel. Mun di urang mah siga MUI na gitu. Majelis Ulama Israel gitunya, MUI. Nah. Jantan salaresna Pak, Nabi Musa itu bukan orang Yahudi, bukan. Yahudi mah di mana? Ti putra anu ka opa ti Yahuda. Nabi Musa itu bukan turunan Yehuda, tapi turunan Lewi. Jantan sanes orang Yahudi Nabi Musa mah. Meskipun orang Yahudi mengagungkan Musa sampai sekarang kan, mereka menyebutnya Moshe Rabbenu Alef Hashalom. Musa Rabi kami alaihi salam. Padahal sanes orang Yahudi, orang Lewi panjang. Nah, maka semua suku-suku bangsa yang besar ini 12 suku Pak. Mereka disebut anak cucu Yakub. Yakub gaduh gelar Israel. Isra teh pilihan, hamba pilihan, il teh Tuhan. Hamba pilihan Tuhan. Bahasa Arabna jantan Bani Israel, turunan Israel gitu Pak. Tos sok ayeuna tinggal dina surah Ali Imran. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ali Imran 33 ya.
Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrona alal alamin. Tinggal Pak. Keluarga Imron disejajarkan penyebutannya dengan Ibrahim, Nuh, Adam. Luar biasanya. Keluarga orang mah pantes disebat. Keluarga Imron mah disebat tah. Apa istimewanya? Berarti ti Adam dipilih dari semua putra Adam, dipilih Nabi Nuh alaihissalam. Di zaman Nabi Nuh kan seueur doraka ditenggelamkan dengan banjir bandang itu. Maka dipilih orang yang selamat di perahu Nabi Nuh. Dari situlah lahir keturunannya Nabi Ibrahim kan. Turunan Nabi Nuh seueur nu janten Namrud nya, nu janten raja Mesir, nu janten suku-suku Badui dihandap di Yaman. Tapi tidak dipilih, yang dipilih alu Ibrahim, keluarga Ibrahim. Di antara keluarga Ibrahim oge seueur aya nu maehan nabi, aya nu ngarobah Taurat nya, aya anu menentang ajaran-ajaran para nabi, bahkan ada yang menyembah patung anak sapi turunan Ibrahim teh. Dipilih keluarga Imron nya. Nah, maka Allah berfirman alal alamin, dari seluruh alam, dzurriatan ba'duha min ba'din, mereka keturunan dari yang lain, sebagian dari yang lain. Berarti Imron turunan Ibrahim, Ibrahim turunan Nuh, Nuh turunan Adam alaihim salam ajmain. Wallahu sami'un alim. Nah, ternyata Bapak Ibu, ini yang unik ya. Quran mah unik pisan. Ternyata keluarga Imron tidak hanya menurunkan darah secara nasab, tapi juga menurunkan kesolehannya. Maka ku Allah disajajarkeun cigah kita penyebutan ananya. Diberi bukti di sini, di pasihan buktos tah. Mana buktosna keluarga Imron saroleh? Surah Allah, idh qalat imra'atu Imrona, ketika istrinya Imron berkata, berdoa, inni nadartu laka ma fi batni muharraran, aku bernadar untuk apa yang ada di dalam perutku, ieu jabang bayi sing janten muharrar. Naon muharrar teh? Pelayan. Maksudna pelayan Allah. Cing janten ulama naraskeun Imron gitu Pak. Muharraran, jadi seorang pelayan Tuhan. Fataqabbal minni, tak emut-emut doa ieu nya. Fataqabbal minni, maka terimalah ini dariku. Ka Allah ieu teh. Ya Allah, terimalah ini dariku. Innaka antas samiul alim, engkau maha mendengar, maha mengetahui. Doa ini adalah doa yang sama yang pernah dipanjatkan oleh kakek buyutnya dulu, Ibrahim alaihissalam. Tuh di surah Al-Baqarah 127. Nalika Ibrahim saparantos rengse ngabangun, ngarenovasi, dikuriakan deui bangunan Ka'bah, datos aya pondasi nama kan. Matak surah Allah, wa id yarfa'u, nalika Ibrahim, ketika Ibrahim meninggikan al-qawaida minal bait, pondasi Baitullah Ka'bah, hartosna tos aya pondasina nya. Da Ka'bah teh tos aya ti zaman Nabi Adam alaihissalam. Dibangun ku Nabi Adam sareng malak Jibril, tapi hancur di zaman Nabi Nuh ku banjirna. Mata pas zaman Nabi Ibrahim tos teu aya bangunanana, kantun pondasina dijangkungan deui ku Ibrahim. Mata kalimatna wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismailu, dan dibantu oleh Ismail. Tos rengse ngabangun Ka'bah, Ibrahim ngadoa, doana sami sareng istrina Imron. Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah ini dari kami. Tadi istrina Imron mah fataqabbal minni, terimalah ini dariku sami. Kadituna ge sami, innaka anta samiul alim, istrina Imron ge innaka anta
Sami'un alim. Jadi memang terbukti bahwa penyebutan keluarga Imron itu tidak hanya disebut sejajar secara nasab menurunkan darah keturunan Ibrahim, tapi juga sekaligus menurunkan kesolehan. Tos tah. Singkat cerita, istrina Imron teh saha namina Bu? Namina teh Siti Hanah. Istrina Imron eta teh ibuna Siti Maryam. Siti Hanah nganadarkeun tah anjeunna ngandeg beliau hamil punya anak, meminta anak laki-laki supaya jadi ulama, melanjutkan Imron. Engke Imron teh eta teh tibani Lewi nu mingpin ibadah di Yerusalem sareng saha? Sareng Nabi Zakaria. Imron sareng Zakaria teh katalian wargi di mana ti istrina. Imron punya istri bernama Hanah, Zakaria punya istri bernama Elizabeth. Sanes cendol. Elizabeth. Saurna ayeuna cendol Elizabeth gentos nami, Pak. Margi Ratu Elizabethna ngantunkeun. Sieun kacanak rugi. Ayeuna mah margi rajana Raja Charles, matak cendol Elizabeth bade gentos nami janten cendol Charles. Eta aya beritana, kuring kuring ditinggali ka ditu henteu teh gentos nami anggar Elizabeth. Ngan teu nganggo ALM gitu, almarhumah. Nah, jadi Elizabeth istri Zakaria, bahasa Aram nama Eliseva, eta teh saurna kakapian sareng istrina Imron Hanah teh wargi. Matak Zakaria sareng Imron teh katalian wargi. Kitu Pak Bu. Borojol eta putrana Hanah teh nyungkeun pamegat ari pas borojol istri kecewa teu? Kecewanya. Punten bahasana nahan teu ngadamel deui atuh. Atuh coba lagi kan gitu. Nahan teu coba lagi sok Pak. Nah, saur hiji riwayat margi ketika Hanah itu mengandung, Imron ini meninggal. Ngantunkeun Imron. Jadi peninggalan Imron satu-satunya yang ada di dalam perut itu tiasa coba lagi. Maka pas borojol, gening istri kan dicatatkeun ku surah Ali Imronnya kekecewaan anaknya. Robbi inni wada'tuha untha. Ya Allah, aku melahirkan perempuan. Kan yang diminta itu laki-laki, tapi kenapa perempuan? Kecewa. Wa inni samaituha Maryam, dan aku memberikan nama Maryam. Apa? Dari bahasa Ibrani, dari kata mor, artinya pahit, Pak. Pahit, getir, pengalaman pahit gitu Bu. Maryam teh. Ari roti Maryam kan amis. Ayo icalan di sisi jalan roti Maryam. Di Pangalengan eta. Di Bandung mah seueur tah kana roda roti Maryam. Wartosan teh si mang lepat gitu. Maryam mah pahit. Lamun emang dagang jamu, tah cocok jamu Maryam gitu, pahit. Nah, ini adalah kepahitan getir ya seorang Siti Hanah karena mendapat anak perempuan. Padahal bade dikabulkeun moal doana. Bade tapi di generasi incu saha Nabi Isa kan bahkan lebih hebat dari Imron, lebih hebat dari Zakaria nya. Numawi kitu teu kenging suudon kana keputusan Allah teh kitu tah. Kana takdir Allah teh nya teu kenging suudon kana husnudon we. Karena Allah akan menjadi sebagaimana disangkakan oleh hambanya. Tos Pak Bu, tah Maryam singkat cerita balik gue nya karena sudah nadar tetap saja didaftarkeun tah ka Baitul Maqdis nya. Diurusna ku saha? Pak Imron tos teh aya. Nah diurusna ku Nabi Zakaria. Nya ibarat mangna, uakna gitu Pak. Diurus ku Zakaria. Belum ada perempuan yang masuk ke Baitul Maqdis belajar dibimbing langsung oleh imam besar
sebelumnya belum ada. Ini Maryam perempuan pertama bubuhan we caket tak kulawargi jeung tos dinadarkeun pan ku ibuna. Matak bapak ibu pami gaduh murang kali gaduh putunya hoyong salamet, sehat, cerdas, soleh nya. Pertumbuhannya baik. Turutan eta Siti Hana. Dan tentos dititipkeun ka Allah tinuju dina patuangan. Robbana Robbi inni nadartu laka mafi batni ya Allah dinadarkeun ta ieu murang kalih teh sing janten mujahid kitu Pak. Mun ku ilmu meureun sing janten ulama. Mun meureun budak teh jago dagang meureun sing janten Abdurrahman bin Auf kitu Pak. Nu mantuan dakwah Islam. Mun panginten budak teh getolnya tanagana sing janten syuhada nya fisabilillah. Mun panginten budak teh jago naon we karena kecerdasan orang itu beda-beda. Semuanya semoga dijadikan alat bahan untuk jihad fisabilillah. Sok eta mah nadarkeun ka Allah. Begitu barojol tingali wa inni samaituha Maryam namian nya. Ada ritual ku Nabi Muhammad matah 7 hari kelahiran aya akikah. Sok eta mah maksakeun Pak. Nya mencit kajen nganyuk ngahutang abdi mah mending keneh maksakeun. Ya. Mencit itu semacam tarbiyah, Pak. Tarbiyah anak kita kepada pendidikan Islam. Pertama, ibaratna mah didaftarkeun ka Allah. Mencit mun pamaget 2, mun istri hiji. Kemudian dicukur nya rambutna, teras dipasihan nami nu sae tuh didaftarkeun ka Allah. Titipkeun tidinya kumaha bapak ibu mah moal apalna naon teu ngurus putra teu urang mah sadayana nu aya dina awak budak urang mah teu apa. Kewajiban bapak dan ibu hanya memberi rezeki yang halal terus dugi kadinya kaditu nama duka ku Allah eta mah mata ku saur Allah dina surah Al Imran kumaha fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Maka Tuhannya menerima anak itu dengan penerimaan yang baik tuh. Putra urang, incu urang Pak, ditampi ku Allah. Wa anbataha nabatan hasanan dan ditumbuhkan perkembangannya dengan tumbuh kembang yang baik. Tuh kedah diobat itu naon suntik naon divaksin segala ya. Bakal kuat budak urang. Naon Allah nu ngurusna kan kumaha tos didaftarkeun. Dan lihat nanti keajaibannya. Budak orang bakal punyul ti antara anak-anak seusianya. Jika Siti Maryam begitu belajar di Masjid Aqsa, di mihrab, tiap masuk ke mihrab Nabi Zakaria teh selalu ada makanan. Maryam ti mana ya? Ti Allah. Begitu masuk ke usia haid, ya, usia balik. Dina ajaran Yahudi disebutna bar mitzvah, usia akil balik. Disampeurkeun malaikat Jibril. Cek Jibril teh, "Hei Maryam, kamu akan melahirkan Al-Masih yang akan menjadi tokoh di dunia dan di akhirat." Tinggal Pak, ieu hebat putra nu tos didaftarkeun ka Allahnya. Penak jeung malaikat Jibril teu kabur, teu ngagibri, teu sieun. Kan para nabi masih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagibri kan panas tiris di gua Hiro penak jeung jalmi eta. Nabi Musa dina surat Toha, "Ya Musa la takhaf," Musa jangan takut, ketakutan berarti. Ari Siti Maryam, "Maryam, kamu akan melahirkan Al-Masih yang dijanjikan Allah kepada Bani Israel." Sanesieun kakalah ngawaler. Rek kumaha cenah abi ngalahirkeun kawin ge acan. Tuh eta ka malaikat Jibril teh. Jadi anak yang kualitasnya mentalnya hebat Pak. Tuh daftarkeunnya ka Allah. Ini petunjuk dari Al-Qur'an. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Allah menerima anak itu dengan penerimaan yang baik dan menumbuhkannya dengan tumbuh kembang yang baik. Kadituna wa kafalaha Zakaria. Titipkeun ka ulama. Sakolakna teh ulah disakolahkeun ka mana karep.
titipkeun ka ulama apa tak ieu dalilnya kolakeun ka pasantren tak ieu tah. Surah Ali Imran wa kafalaha Zakaria. Kalau resan pun anak nu cikal awewe Pak ku abdi di namian dibere ngaran Maryam. Harumi Maryam. Margi hoyong nuturkeun ayat eta secara tekstualnya wa kafalaha Zakaria ku abdi bade dirancabangokeun ka Ustad Aceng Zakaria. Kan Ustad Aceng na ngantunkeun. Jadi Maryam dititipkeun ka Zakaria tos nia. Karancabango pun anak mah kitu. Wa kafalaha Zakaria baca Quran oge. Tos Pak, ngandeg we ta Siti Maryam teh. Saur Quran ka mana angkatna? Dina surah Maryamnya, dia pergi ke makanan syarqiyah, tempat yang di sebelah timur Yerusalem. Aya naon Bu tempat sebelah timur Yerusalem teh? Aya hiji kota namina Bethlehem. Bethlehem teh pami basa Arab mah Baitul Lahmin. Baitun teh rumah, lahmun teh daging. Rumah daging, mun di urang mah pajagalan. Janten di Yerusalem ka Bethlehem. Ari Yerusalem naon? Old City, kota tua. Di urang mah dayeuh kolot. Janten Siti Maryam teh mapah ti mana? Ti dayeuh kolot ka pajagalan. Sinang heula kaleuwih panjang man dari aya Nabi Musa. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dulu budayanya itu kalau perempuan yang haid, menstruasi tidak boleh cicing di lemur. Tidak boleh diam di kampung. Harus memisahkan diri, rame teteh istri sahawae nu haid. Ngabring teteh Pak ke arah timur Yerusalem ka Bethlehem eta, masang tenda caricing di dinya. Ta Siti Maryam teh kadinya. Di masa-masa itulah dihampiri Jibril. Ada juga yang mengatakan setelah suci kembali lagi ke Baitul Maqdis, di mihrab Baitul Maqdis disampeurkeun teh. Jadi ada beberapa versi ya. Yang pasti Maryam ditiup ku Jibril, ngandung gue. Hamil, Pak. Perutnya terus membesar, maka Allah berfirman, fahamalathu fantabaddat bihi makanan qosyan. Maria mengandungnya karena takut malu, bisi disangka tepeguh-puguh teparareguh banyak. Nah cenah ieu teh budak teh cik sabaraha tahun yuswana Maryam harita. Nembe haid atuh. Nembe ngalaman haid. Ibu pun tanya ngawitan haid sabaraha tahun Ibu? Hilap deui, yo silap deui mah. Dalam riwayat para ulama ahli tarikh menjelaskan Maryam berusia 12 tahun. 12 tahun teh kelas sabaraha pami ayeuna? Kelas 6 SD, paling ageng kelas 1 SMP banyak. Ini Siti Maryam isin dapat tuanganna teras ngaagengan terus membesar. Akhirnya dia pergi ke arah timur nu aya tenda eta teh. Di dinya ge seueur jalmi. Masih kene isin. Maka surah Allah makanan qosyan. Melanjutkan ke tempat yang jauh, teras nebihan Pak. Di Bethlehem pamit teras nebihan, engke aya hiji lembah kampung namina Yeriko. Yeriko, di Yeriko mah seueur tangkal korma Bu. Mata engke Siti Maryam kan ngaoyag-oyag tangkal kormanya. Saur orang Kristen, ieu ti mana cenah Quran menyebut Maryam melahirkan di pohon kurma. Mana ada di Palestina pohon kurma? Aya ge pohon zaitun cenah. Mata kusim kuring dicantumkeun dina makalah Pak. Data dari kitab mereka sendiri. Dari Torah, tina Taurat Nabi Musa ieu teh Yahudi gaduh, Kristen ge gaduh. Dina Sefer Devarim atau kitab Ulangan disebutkeun Ve'et Hanegeb, wilayah selatan, Ve'et Hakikar, dan wilayah dataran rendah, Bikeat Yireho, di lembah Yireho. Taeta lembah Yireho teh nu paling ditueun Bethlehem. Naon Yireho teh? Ir teh kota. Ha teh alif lam pami dina bahasa Arab mah, dina Ibrani mah ha tamarim. Tamer, naon tamer teh? Kormanya. Ir hatamarim,
kota pohon kurma. Tuh eta teh saur kitab orang Yahudi sareng Kristen. Yeriko masel tangkal korma jantan Quran telepak. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka Maryam pergi ke tempat yang lebih jauh. Fa'aja'ahal mahodu ila jid'in nakhlah. Maka rasa sakit akan melahirkan memaksanya nyarande bersandar ke pohon kurma ya di Yeriko tadi. Bethlehem tepatnya di kampung Yeriko. Qalat saur budak ibu 12 tahunnya. Ya laitani mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Aduh, alangkah baiknya aku mati saja daripada nyeri kieu mah. Dan aku jadi orang yang dilupakan. Keun we maot nyalira di dieu. Hari lapeun sadayana ka abdi wios daripada nyeri kieu. Bayangkeun Pak 12 tahun nyalira di tempat asing teu aya sasa, teu aya bidan nu ngabantuan. Namanya pembukaan dua ieu mah maka teu aya. Nah ieu mah kumaha nyarina bapak mau moal apa atuh? Kedah naroskeun ka ibu. Kumaha Bu kapungkur nyeri? Tuh sanes nyeri deui. Ibu kapungkur nyebatkeun ya laetani mitu qabla hada. Kitu nya. Matak saur ibu teh Pak tambihan balanjana nyeri gitu. Fanadaha maka dipanggil Maryam teh. Maka menyerunya Jibril alaihissalam min tahtiha dari tempat yang rendah. Oh, janten Maryam rada di luhur itu Pak. Nya Jibril dihandap ya tongoh sareng lebak ya. Kata Jibril, Allah tahzani, janganlah bersedih Maryam. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ini ada sungai mengalir yang Allah kirimkan kepadamu. Gorobas teh walungan banyak. Caina tangke kan dipi orang ibak, sok eut, sok segerkeun diri. Lalu kata Jibril, wa huzi ilaiki bijidin nakhlah. Dan goyangkanlah pohon kurma itu, tusakit alaiki maka akan berjatuhan kepadamu Maryam rutoban janiya. Perhatikan kalimatna. Rutoban, rutob. Korma teh disebat rutob di dieu mah Pak. Padahal tadi saur simkuring korma teh bahasa Arabna tamer. Nusok ku ibu ku bapa dituang di leueut pamisasih Ramadan anu coklat, anu kahideung-hideungan eta mah tamer bahasa Arabna teh. Tapi ieu mah sanes tamer. Allah menyebutnya dengan lafaz rutob. Rutob itu kurma apa? Kurma yang masih segar, Pak Bu ya, yang belum peotnya, belum disimpan lama, nu masih seger, nu masih warna koneng, warna beureum tah. Aya nu kantos nebian, pami angkat haji umrohnya, tah sok aya tah nu dagang tah, nya sok aya nu icalan di Masjid Kuba tah, nya Masjid Kuba antara Makkah dan Madinah, pami tos salat 2 rakaat di Masjid Kuba. Nah di luar nate aya tukang korma seger eta Pak. Nu beureum tah Pak. Anu raos mah nu koneng nu buleut. Nu beureum mah hanas atohnya simkuring nuang nu beureum begitu digegel asal jamu air. Hah, jamu air ieu mah cenah kitu. Kumaha we jamu air? Aya caian gitu. Janten Allah mah adil Pak, di ditu aya rutob, di urang aya jamu air. Sami kitu. Rasana mah jamu monyetnya. Lamun anu naros ning jamu ieu teh jamu naon? Jambu monyet cenah gitu. Nah, maka rutob ini Pak, apa teliti sok? Apa bedanya dengan tamer kandungannya? Lalu apa hubungannya dengan ibu hamil yang mau melahirkan? Mangga taliti sok. Simkuring atos naliti, moal diwatos-watos. Kepanjang deui. Sanes pedit, sanes nyebutkeun ilmu Pak, panjang deui. Jadi rutob ini kurma segar, sok taliti naon bentenna. Taos Pak, Bu, lihat. Jadi menurut Al-Qur'an Nabi Isa dilahirkan, Maryam tidak punya suami, satu. Lalu melahirkan dalam keadaan sendiri, ya, diberi sungai untuk mandi. Lalu ada pohon kurma berjatuhan berarti sedang musim panen kurma. Dengan adanya kisah seperti ini, para ulama Islam menyimpulkan tidak mungkin terjadi di musim dingin.
Desember mah moal. Desember mah tuh Pak ngahod-hod atuh. Di negara nu opat musim, misalkan di Jepang ya, di Tokyo kapungkur. Abdi di Tokyo kapungkur upami ibak musim panas ieu mah. Periode Juni, Juli, Agustus panas. Panasna lewat Jakarta mah Pak. Tapi upami ibak ku cai tiis teu kieu. Baal nya. Janten upami hoyong ibak seger ku cai tiis teh, cai tiisna dikocorkeun sing ageng. Teras nganggo ci panas sakedik. Nah, maka akan keluar cai nu seger sigah dina bak mandi urang. Eta teh nuju musim panas. Periode Juni, Juli, Agustus. Kantenan Desember mah waduh, moal tiasa wawasuh wae teu tiasa. Ya di Pangalengan ge tiisnya. Tinimang di lembur abdi di soreang, Pangalengan langkung tiis. Tapi di ditu langkung tiis deui mah. Dugi kan nu ngawasuh wadah, nu ngawasuh panangan, sadayana dihaneutan. Musim dingin mah ayeuna Desember ya. Teu aya nu ngawasuh wadah ku citiis. Atuh Pak, baal naudzubillah. Tiisna teu katulungan. Di dieu mah pan katulungan keneh nya. Di itu mah teu katulungan. Tiis pisan. Kumaha upami bagaimana jadinya kalau Maryam itu tanggal 25 Desember lah. Titah guyang kawalungan, maot atuh. Jeung budakna maot tah. Jadi kata para ulama ahli tafsir, dengan adanya isyarat sungai mengalir disuruh mandi, lalu ada kurma yang berjatuhan ya, matang musim panen, menunjukkan waktu itu bukan bulan Desember. Karena di Palestina Desember tuh waduh tiris. Ini musim panas. Musim panen kurma. Periode Juli, Agustus, September, Pak. Ya. Itu sawur Quran terkait waktu ya. Ini bisa banyak dikaji, tapi kita mengkaji terkait waktunya saja. Sekarang kita lihat dari sumber Kristen. Dalam Injil Kristen yang ada sekarang, aya 4 kan, Markus, Matius, Lukas, Yohanes. Dina Markus sareng dina Yohanes teu aya. Ayana dina Lukas sareng Matius, Pak. Urang aos heula Lukas. Pada waktu itu Kaisar Agustus, ini pemimpin Romawi ya, mengeluarkan satu perintah, menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Aya sensus Pak. Sensus bade ngadaramal KTP ya. Ari bapak sareng ibu mah kan kacapilnya, catatan sipil. Tah ieu mah kapungkurna ka kaisar. Inilah pendaftaran pertama kali nih, waktu Kirenius menjadi wali negeri di Suriah. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri. Daftar we tah ngadaramal KTP. Masing-masing di kotanya sendiri. Aya perwakilan Kaisar Agustus. Demikian juga Yusuf. Nah aya Yusuf. Ari teh saha Yusuf teh? Itu Nabi Yusuf. Sanes banyak. Sanes Nabi Yusuf. Ini orang yang namanya sama. Dia laki-laki bernama Yusuf. Pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem. Entah pajagalan teh tadi. Karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria. Maria itu tunangannya. Berarti Yusuf di dieu teh saha? Carogena Maryam. Janten numutkeun orang Kristen mah Pak, Nabi Isa teh kagungan rama. Nabi Isa itu punya bapak menurut orang Kristen, namina Yusuf, gelarna Yusuf si tukang kayu. Yusuf ini bapaknya Yesus gitu Pak. Sigana kanggo nyalametkeun benernya. Maknya cenah Yesus tidak punya bapak. Nyieun bapana Yusuf. Ya Mang Ucup ya. Yusuf si tukang kayu. Dia itu mengantar Maria tunangannya yang sedang mengandung. Atuh jinah deui wae meureun. Kan belum menikah nih tunangannya. Ongkorek nyalametkeun ngadamel sosok bapana. Tapi ngahina deui wae namanya tunangan tos ngandeg atuh. Ketika mereka di situ, tibalah waktu bagi Maria untuk bersalin. Dia melahirkan seorang anak laki-laki, tak iya Nabi Isa, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin teh kain, dan dibaringkannya di dalam palungan. Uninga palungan? Palungan teh wadah parab domba. Pamidi urang naon Pak sebatna?
carangka, wadah parab domba anu di kandang domba nih. Tah anu nya eta tadi dinya orok mah disimpen. Carangka sanes carang kamarnya. Pelan. Pamakanan tuh, pamakanan. Palungan teh pamakanan. Pami di pangalengan mah. Ta orok teh disimpen di dina pamakanan parab domba. Nah, margi tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Penginapan pinuh. Maklum enak pada tahun baru seueur ka pangalengan. Janten disimpan we di pamakanan tah. Berarti numutkeun Injil Lukas mah Yesus teh lahir di mana? Di kandang domba. Numawi seorang Kristen Yesus lahir di kandang domba. Da ieu aya palungan ieu. Patarosanana pami ngalahirkeun di kandang domba Siti Maryam teh ari dombana kamarana. Cek domba teh mangga di dieu we teh kitu mah. Kamarana dombana tinggal Pak di daerah itu. Ini penting ya. Karena nanti ada kemiripan dengan Al-Qur'an. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Janten dombana nuju di angon. Ngangon teh henteu ti beurang tapi ti peuting. Kumargi naon? Nah, ini yang dibahas oleh para penafsir Injil Lukas. Di urang mah kan disebutna kitab tafsir. Dina tradisi Kristen mah disebutna eksegesis. Eksegesis teh tafsir. Eksegesis menurut para bapak gereja misalkan ya. Kenapa Yesus dilahirkan di kandang domba dan dombanya digembalakan di malam hari? Karena siang hari itu panas. Nah habat ngangon ti peuting, da beurang na panas atuh Pak. Teu kiateun, ulah boro dombana nu ngangon na wae ripuheun. Makanya digembalakan di malam hari untuk menghindari panas terik matahari. Berarti numutkeun Injil Lukas ge moal mungkin sasi Desember gitu. Desember mah tuh Pak ngangon ti wengi wah tiris atuh. Desember mah tara di angon, di arit. Paling ngangon meureun siang hari gitunya. Kenapa digembalakan malam hari? Karena siangnya panas. Tos. Berarti menurut Injil Lukas, Yesus lahir pada periode Kaisar Agustus dan Maryam punya suami namanya Yusuf si tukang kayu. Mereka pergi untuk sensus penduduk, tapi di perjalanan Maryam melahirkan di kandang domba. Nah, kenapa? Karena domba-dombanya sedang digembalakan di malam hari, menunjukkan itu musim panas. Aina menurut Matius, Injil Matius mengatakan sesudah Yesus dilahirkan di Bethlehem, sami di Bethlehem, di tanah Yudea pada zaman Raja Herodus. Hari tadi mah Raja saha? Agustus, Bapak uninga Agustus. Eta Kaisar Agustus teh orang yang menyebabkan bulan Februari jadi 28 hari. Nah sok, pan ngetangna kieu kamu gernya. Januari, Februari, Maret, April kan gitunya. Mei, Juni anu kana tulang sabaraha? 3 hiji. Anu henteu kana tulang 30 laras. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli tulangnya. Terus Juli, Agustus 3 hiji, tos 3 hiji deui. Nah, kedahna tos 3 hiji teh pan 30 atuh. Kan Januari 3 hiji, Februari 30 kapungkur teh. Mungkin Maret, April, Mei, Juni, Juli 3 hiji, Agustus teh kedah 30. Kaisar Agustus mah kitu, Pak. Haus prestasi. Cek Agustus aing teu sudi bulan nu ngaran bulan urang ya Agustus. Bulan poena leuwih saeutik tibatan Kaisar Julius Caesar, bulan Juli. Jadi Agustus teh kaisar nu sateu acana ngagentoskeun Kaisar Julius Caesar. Julius Caesar ngaabadikeun namina dina bulan Juli 30 hiji dinten. Gentos ku Agustus, cek Agustus teh urang ge hayang. Dinamiane sasi Agustus, kapungkur nama sanes Agustus. Kapungkur nama Quintilius nami bulanna teh. Pan gitu Pak, Martius, Maius, Aprilianus, leres Maius.
quintilis, sextilis gitu Pak. Kena kajitna septa, septa teh 7, okta, okta teh 8, Oktober, Nova, tan Nova teh 8, tapi masih November lahirna. Aslina, tuh ya pun bapak teruskeun. Lasa Nova teh lalaki Sabtu November akhir gitu. Singkatan itu. San siga gayaan. Memang keluarga abdi kitu nganamian putra. Siga pun adi namina Sendri. Hartosna Senen de Adewarti, borojolna di bidan Adewarti. Di Margahayu. Putra pun bibi Senriko Baginda Munggaran. Sayanya Sen teh sabar enden, ta eta bi enden kan ngalahirkeunana. Riko teh Ridho Kolot. Baginda mati pun aki bagea incu datang. Munggaran nu kahiji. Jadi Senriko Baginda Munggaran teh sabar enden Ridho Kolot bagea incu datang nu munggaran kitu. Ya asli na kitu keluarga abdi mah nganamian budak diturutan ku abdi teu bisa. Urang mah paling ge panya da tos masuk zaman santri masuk nurutan ustad nya nganamian teh. Pan aya ustad-ustad mah nu nganamian teh ku nami kitabnya. Nami kitab aya siga Ustad Wawan kan. Kan putra-putrana teh nami kitab hungkul. Nu nganggo Fathul Bari, nu nganggo Umdatul Qori gitu kan. Bilih bapak ibu hoyong nurutan mangga gaduh putra istri namian Oom Bulugul Marom. Saya kan. Oom Bulugul Marom. Nah. Aya bi Oom. Aya. Namina Oom Bulugul Marom kan. Aya bi Oom. Duh, punten ka bi Oomnya. Paingan atuh seurina mending ngabarakatak pisan. Pek aya pelaku sejarahnya. Hapunten bi Oom. Nah, janten Pak, si Agustus eta teh nyungkeun supados bulana 3 hiji hoyong siga Julius Caesar mung aing mung 30. Bingung menteri Romawi teh kapungkur. Nyanak ti mana sadinten tah? Kek nyomoti Januarius. Januarius teh Pak bulan dewa Janus. Tangke 1 Januarinya tahun baru eta teh penyembahan dewa Janus. Dewa bermuka 2. Janten di dia rarai, di dina ge rarai. Nu hiji menghadap ke masa depan, hiji ke masa lalu. Matak pas dina lawang panto tahun gitu. Dewa Januarius, Janus. Nyanak ti bulan Januari sieun kualat. Nyanak ti Aprilianus, Maius, eta mah dewi-dewi hungkul sieun kualat. Iya aya Februarius. Bulan bersih-bersih comot hiji. Janten Februarius nu tadina 30 dicomot janten 20 salapan gara-gara si Agustus tah. Engke kapayuna ada perhitungan kebijakan tahun kabisatnya. Kedah dikirangan deui hiji. Ti mana deui nyanakna? Teu aya nu sanes Februari deui we comot deui jadi 28. 4 tahun sekali aya 28 kan gitu. Nah karunya kan nusok ulang tahun mah pas borojolna teh 28 Februari. Jadi ulang tahun teh 4 tahun sekali batur geus 8 tahun. Mah karek 2 tahun. Nah matak tekedah ulang tahunnya. Teu logis ulang tahun. Nabi wae tara saha nu ngawitan hoyong dirayakeun ulang tahun? Raja Namrud. Sok baca dina Tarikh Tobari. Raja Namrud adalah orang pertama yang minta hari lahirnya dirayakan. Dia kan sanes sunah Nabi tapi sunah Namrud. Ulang tahun mahnya. Tos tasawur Matius mah Raja Herodus Pak, berarti benten periodena. Heulah antepnya. Ini jadi masalah mereka, bukan masalah kita. Datang orang Majusi dari timur ke Yerusalem bertanya-tanya di manakah dia raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu. Kami telah melihat bintang di timur, kami datang untuk menyembah dia. Nanti di ayat-ayat selanjutnya tidak dimasukkan, mohon maaf. Itu ada disebutkan orang Majusi itu masuk ke dalam rumah lalu melihat Maryam dan anaknya. Berarti ngalahirkeunna sanes di kandang domba, saur Matius mah, tapi di dalam rumah. Tos. Catatan. Keterangan dari Al-Quran dan Alkitab di atas menunjukkan bahwa Nabi Isa lahir dalam kondisi musim
lapana, sehingga gembala berdiam diri di padang rumput dengan domba-domba mereka pada malam hari untuk menghindari sengatan matahari. Aya dina makalahnya. Serta ada isyarat dalam Quran perintah mandi di air sungai yang mengalir dan isyarat buah kurma yang masak berjatuhan menunjukkan musim panen, yang mana semua itu merujuk pada periode waktu musim panas antara Juli, Agustus sampai September, awal musim gugur. Kejadiannya itu eta teh sahur Quran sareng sahur Bible, Alkitab, Injil. Jadi bukan di bulan Desember. Sebab jelas tanggal 25 Desember itu musim dingin, sehingga udara di kawasan Palestina pada bulan Desember itu sangat rendah. Tos. Ayeuna Bapak Ibu urang kana nasab. Sahur orang Kristen, Nabi Isa teh turunan Nabi Daud. Ari Nabi Daud suku Yahudi, Pak. Jantan sahur orang Kristen mah Nabi Isa teh suku Yahudi. Di dalam Matius pasal 1 ayat pertama disebut, inilah silsilah Yesus Kristus, anaknya Daud, anaknya Abraham. Jantan pamidina Quran disebutna Isa al-Masih. Pamidina bahasa Ibrani Yesu Hamasiah. Pami dalam bahasa Aramai Iso de Mesiho. Pami bahasa Latin, koin Greek bahasa Yunani Yesus Kristus. Kan di Romawi mah kedah gitu Pak, kedah us-usan. Tadi kan Agustus, Herodus, Julius nya diurangi aya Katimus. Eta panginten makanan Romawi nya. Uus. Nah, Mang Uusnya. Nah, Bapak Ibu nanti di makalah lihat ya, bahwa nasab menurut Matius dan menurut Lukas ada perbedaan. Meskipun keduanya menyebut Yesus itu turunan Daud, tapi saur Matius mah ti Yesus atau ti Nabi Isa ka Daud teh 27 jalmi. Nyata di etang teh ti Yusuf tukang kayu, da bapakna cenah. Tuh nya. Janten ti Maryam di etang teu? Teu. Siti Maryam teu di etang? Teu. Da upami di etang mah moal ka Nabi Daud ti Maryam mah. Tapi ka suku Lewi kan keluarga Imron tadi. Mata tadi orang nongong heula suku Lewi. Tuh ada perbedaan nih. Saur Quran mah tegas. Ti Maryam nasabna ka Lewi. Saur Bible mah ti Yusuf tukang kayu bari bawa aya bawa henteu Yusuf tukang kayu teh. Nah 27 jalmi tapi numutkeun Lukas mah 42 jalmi. Ti Yusuf sopa kusin kuring di garis bawah hita bapana Yusuf. Saur Lukas saha bapana Yusuf? Eli, Yusuf bin Eli. Saur Matius tuh kan geus lieur deui wae beda deui nya. Janten rahmana wae benten. Ayeuna tinggal nyambungna ka Nabi Daud. Saur Lukas mah Yusuf bin Eli berebet seueur tah. Nya Matak Lewi Malhiyana Yusuf Batica Amos Nahum Hesli Nagai Matras dugi ka Nabi Daud nanti ti putra Daud nu namina Natan, tadi garis bawahi Natan. Tapi saur Matius mah Yusuf ti Yakub, Yakub Matan Eleazar Edom Ahim Jadok Ajor Eliakim Abihud Jerubabel Sealtiel Yehonya Yosia Amon Manaseh Hizkia Ahaz Tabengkel Motor Yotam Uzia Yotam Yosafat Asa Abia Rehabem Salomo nya Salomo teh naon? Nabi Sulaiman ka Daud. Jadi saur Matius mah putra Nabi Sulaiman, turunan Sulaiman. Tapi saur Lukas mah putra Natan. Benten deui wae apa nya? Keun mantep lah. Catatan. Versi Alkitab menurut Matius garis keturunannya 27, menurut Lukas 42 benten. Menurut Lukas, Yusuf bapakna Yesus, Yusuf si tukang kayu putra Eli, tapi saur Matius putra Yakub. Keun we. Saur Matius, Yusuf itu keturunan Daud melalui Nabi Sulaiman. Saur Lukas mah melalui Natan. Keun we antep. Nah, Bapak Ibu lihat, tambihan ya datana dalam perjanjian lama, kitab masih kitab mereka disebatkeun deui dina Samuel. Uningan Samuel
Sanes Samuel mah bala-bala Samuelkeun atuh. Ieu mah Samuel teh nabi nu bakal digentos ku Daud kapungkur satacan Daud Samuel. Nah disebutkan dina kitab Samuel Daud berzina. Nauzubillahnya eta ka nabi Pak nyebatkeun Nabi Daud berzina dengan Batseba binti Eliam ta eta istrina teh. Upami ku Bapak dibuka sok ge dina HP bukanya Samuel 2 pasal 11 kumaha lalakona cenah Nabi Daud teh noong nu nuju ibak. Nabi Daud banyak noong. Lamun Bapak mah abdi percanten kene. Mana lamun banyak namina ge. Nabi Daud mah teu percanten ah. Sauna teh pas ditoong uluh geulis ieu teh, jol bogo, jol dipanggil ke istana langsung berzina dengan Batseba binti Eliam. Ditaros Batseba sudah menikah belum? Sudah cenah. Pamajikan batur atunya. Berarti Nabi Daud teh pelakor ieu mah Pak. Siapa suaminya? Suaminya teh disebutkan Uria. Uria teh nuju di mana? Nuju di medan perang. Berperang untuk kerajaan Nabi Daud. Cek Nabi Daud kirim surat ke jenderal pasukan perang. Simpan si Uria di garda paling depan, ngameh maut. Gitu. Tak kejam Nabi Daud teh, da bogoh ka istrina. Tak dari hasil perjinahan ini lahirlah Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman. Berarti Nabi Sulaiman teh anak jadah tuh. Makanya ketika dewasa nauzubillah banyak. Makanya ketika dewasa Sulaiman pun katanya rakus wanita dengan istrinya 700 orang tuh. Ari ka Nabi Muhammad geranya piragi sabaraha hiji istri Nabi. Cenah Nabi Muhammad gila wanita. Iya aya dina kitab anjeunna gitu. Sok bapak tinggal ibunya. Tadi kan Maria nya 12 tahun. Suamina cenah Yusuf. Ini Yusuf menurut bapak gereja dina buku-buku tafsiranana sabaraha yuswana ketika menikahi Maria. Maria 12 tahun. Cek bapak gerejanya Yusuf 90 tahun. Kabayang 80 tahun, sareng 12 tahun. Lamun ku hukum jalmi ayeuna pedofil. Tapi orang wantun ternyebat ini Bapak Yesus Kristus pedofil. Nyanteu. Karena kita menghormati orang. Ari batur orang Kristen. Muhammad menikahi Aisyah nya. Disebut pedofil. Mereka tidak menghargai kita. Orang mah ternyebat pedofil baru 80 tahun. Da teu apal tradisi zaman dahulu. Zaman dulu itu ketika perempuan sudah menginjak akil balik haid langsung ditikahkeun pan kapungkur. Ayeuna aneh sote. Nah, jadi Sulaiman istrinya 700 dan punya gundik teh lacur 300. Janten sabaraha? 1000. Istri Sulaiman serta ia durhaka kepada Tuhan. Paingan dina Quran banyak. Nabi Daud, Sulaiman ku Allah disebutkeun sarolehnya ahli dzikir. Kamu ngabersihan ieu tah. Demikian menurut kitab mereka, Nabi Daud dan Sulaiman itu tukang zina. Padahal dari garis keturunan inilah Yesus dilahirkan. Tambihan deui tah. Pada Matius dan Lukas dijelaskan bahwa Daud keturunan Peres. Sedangkan Peres, ieu mah akina Nabi Daud ieu. Juga lahir dari hasil perjinahan. Perjinahan si Yehuda tah bapak moyangna orang Yahudi dengan mantan menantunya bernama Tamar. Maka Bapak Ibu, silsilah Yesus Kristus di dalam Alkitab dipenuhi dengan sosok para pejina, nauzubillahnya. Padahal di dalam Taurat Nabi Musa, hukum pejinah bersama keturunannya harus dilenyapkan, dikeluarkan dari jemaat Tuhan. Tak iya tadi na Taurat Nabi Musa, lo yavo mamzer teh pejinah. Seorang anak pejinah, anak haram tidak boleh masuk jemaah Tuhan. Bahkan keturunan yang ke-10 pun tidak boleh masuk jemaah Tuhan. Tuh, anehnya Nabi Isa Yesus dianggap Tuhan, ngadamel aturan tidak boleh masuk jemaah Tuhan anak dari pejinah. Manehna ge anak pejinah kumaha atunya. Nah, jadi nasabnya membingungkan ya di dalam Lukas dan Matius karena seolah memaksakan bahwa Nabi Isa harus disebut turunan Daud gitu Pak.
Nah, margi dina kitab Taurat disebutkan juru selamat itu dari keturunan Daud. Oh, cenah ieu tah Yesus Kristus. Padahal ada sosok yang lain. Yang nanti oleh Nabi Isa justru disebutkan ya'ti min ba'di, datang setelah aku, ismuhu Ahmad. Itu Nabi Muhammad. Aya kitu Nabi Muhammad kaitan sareng Nabi Daud. Wah, teh mah kedah dibahas panjang deui banyak, tapi aya nu nyebatkeun masih ada kaitan ya kalau dilihat dari nasab nenek buyut. Terus Pak, sekarang kita lihat nasab Nabi Isa Yesus Kristus di dalam Al-Qur'an. Saur Quran surat Maryam naraskeun nu tadi, fakuli wasrobi wa qori ainan, sok Maryam makan minum mandi bersenanglah, senangkan hatimu badai ngalahirkeun. Fa imma taruyina minal basyari ahadan, kalau bertemu seseorang pasti bakal banyak tanyanya. Oh itu Maryam boga orok, kunaon orok saha, mana bapana, segala macam loba tanya. Fakuli, katakan saja, inni nadartu lirrahmani sauman, aku bernadar kepada Allah untuk saum. Saum di dia makna bahasa nya. Saum itu kan secara bahasa artinya menahan. Sane saum ibadah saum kan tadi cikeneh ngopi atau fakuli was robi, makanlah dan minumlah, makanya tos kamu tuh habis saum. Wah, ngabodor. Ini nadar tuli romani sauman teh, aku bernadar kepada Allah untuk saum. Saum apa di sini? Falan ukallimal yauma insiya, aku tidak akan berbicara kepada siapapun. Tuh saum nyarios di dieu mah. Cana ke budak teh tah Yeriko ngalangkung deui Bethlehem, lebet deui ka Yerusalem. Di Yerusalem seueur jalmi kan geuleuh atuh. Langsung heboh mun ayeuna mah langsung viral nya. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu, maka Maria membawa bayi itu digendong ya ke kaumnya. Qalu, kata orang Yerusalem, ya Maryamu laqad jiti syai'an faria. Alah sia neng doraka sia kitu bahasa urang mah nya. Budak saha eta pan kawin ge acan. Ieu mah channel di kalapaan ngajenol eueuh bapaan gitu Pak. Sesungguhnya engkau telah membuat sesuatu yang sangat munkar. Disebutkan di ayat selanjutnya Maryam 28, ya ukhta Harun. Tah ieu Pak saur Quran mah. Jantan Maryam disebut saudari Harun. Nah habat disebut saudari Harun. Harun mana itu Nabi Harun? Pan tebih jarak Nabi sareng Nabi Harun mah. Makanya disebutkan saudarina Nabi Harun. Kata Imam Ibnu Katsir, ini adalah ungkapan gaya bahasa Timur Tengah. Ketika menyebut turunan seseorang suka disebut saudara nenek moyangnya. Kalau ada orang mudor, kata Ibnu Katsir, suka dipanggil ya akho mudor, wahai saudara mudor. Maksudnya teh turunan mudor. Ia disebutkan ya ukhta Harun, maksud nama wahai turunan Nabi Harun. Nah makanya yang disebutkan nenek moyangna. Terkenal nenek moyang itu soleh Nabi Harun teh. Ari ieu turunanana tuh berzina cenah kitu Pak. Matak diemutkeun, sia dulur si Harun mun urang mah kitu. Incu Harun, seincu ustad, imane teh incu ustad gitu nya. Tapi kalakuan baragajul, tah gitu Pak. Ya ukhta Harun, makana abuki mra'asauin wa makanat ummuki bagiyah. Ayahmu bukan orang yang buruk perangainya, akhlaknya, dan ibumu juga bukan pezina. Kenapa kamu berzina? Gitu Pak. Tah, ku kalimat ieu Pak, para ulama Islam lihat catatan. Para ulama Islam berpendapat bahwa ayat di atas ya menunjukkan Maryam itu keturunan Nabi Harun. Nah, tangtos kan ti Imronnya. Imron tadi suku Lewi, Musa sareng Harun ge suku Lewi, dan tangtos saturunan. Nabi Harun dan Nabi Musa yang jadi nenek moyang Maryam itu berasal dari suku Lewi, sukunya para rabi di Bani Israel. Ternyata Bapak Ibu, Bible pun, Alkitab orang Kristen mencatat kalimat yang sama. Unik nah ya. Hal ini dapat dicari titik temunya dalam Injil Lukas
dijelaskan bahwa Elizabeth tadi istrina saha? Istrina Zakaria. Pan Siti Maryam teh diurus ku Zakaria, janten kenal ka Elizabeth di bumi na kenal sok diurus ngiring ngendong. Disebutkan di Injil Lukas, istri Zakaria Elizabeth ibunya Nabi Yahya ya. Yahya bin Zakaria. Itu adalah juga keturunan Nabi Harun. Da tangtos pan sami sakulawargi Alu Imron. Nya, mana buktosna tah? Pada zaman Herodus Raja Yudea adalah seorang imam yang bernama Zakaria dari rombongan Abia, istrinya berasal dari keturunan Harun, namanya Elizabeth. Kemudian dalam Lukas disebutkan bahwa Maryam dan Elizabeth ini bersaudara dekat. Maryam besar berada di keluarga Elizabeth dan Zakaria. Berarti dua perempuan ini, Maryam dan Elizabeth, adalah satu keluarga besar dari suku Lewi, turunan Nabi Harun dan Nabi Musa. Berkata Gabriel kepada Maria, saha Gabriel teh? Jibril. Dan ketahuilah, ieu teh cenah ayat nu dina Quran mah Jibril neme nyamperkeun Nabi, neme nyamperkeun Siti Maryam, niup ngameh ngandeg gitu Pak, ngameh mengandung. Tadina Injil mah ieu. Dan ketahuilah bahwa Elizabeth saudarimu itu juga sedang mengandung pada usia tuanya. Ia yang dahulu disebut mandul sekarang sudah hamil selama 6 bulan. Ngabubungah Siti Maryam. Cek Jibril teh, tenang we neng, sanes neng hungkul cenah. Tu Elizabeth ge sami nuju ngandeg kitu. Cek Maryam teh, da Elizabeth mah aya Mang Zakaria tuh salakina, abi mah salakian kitu nya. Matak ngahulang teh. Nah, di dalam teks Pesita Aramaik, di dalam Injil berbahasa Suryani, Elizabeth saudarimu itu, kalimat eta teh berbunyi Eliseba ahyantehi, Elizabeth saudari perempuanmu. Janten Siti Maryam sareng Siti Elizabeth teh berasal dari keluarga Bani Lewi sanes ti Bani Yahudi sanes ti. Nah, bertentangan teu? Bertentangan teu? Sanes naman. Mari Quran nyebatkeun ya Harun teh Maryamna kan. Maryam ti suku Lewi. Injil ge nyebatkeun Maria teh suku Lewi sareng Elizabeth sawargi. Nah, atuh orang Kristen nyebatkeun Yesus teh putra Daud. Pandina Alkitab mah Yesus teh gaduh Rama. Nyata Yusuf si tukang kayu tah. Yusuf ieu nu turunan Daud mah disambungkeun gitu, Pak. Padahal mun eta teu disambungkeun kitu mah teu aya sosok bapana. Quran sareng Alkitab sami nyebatkeun Maryam teh ti Bani Lewi, ti suku Lewi. Tos Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya tutup pertemuan ini dengan materi tasamuh. Apa itu tasamuh? Tasamuh teh toleransi aya dina makalah tah. Sok saya cepat saja ya, kesimpulanna we mah. Tasamuh teh Pak, toleransi, ari toleransi teh naon? Sok urang tinggal. Gancang ieu nya. Sok Pak, Bu, gancang ieu. Tong iceupnya. Tasamuh tina kecap dari kalimat as-samhatu, samhah atau as-samaha. Secara bahasa arti kamus adalah mudah. Hartosna teh mudah, enteng gitu Pak. Gampil. Henteu dipersulit, gampil. Eta bahasa secara makna bahasa. Tasamuh. Mata Islam disebut millatus samhah, agama yang mudah. Orang Arab sok nyebatkeun asmi yusmah, permudahlah maka akan dimudahkan. Mudahkan hidup orang lain, maka hidupmu akan dipermudah. Tete bahasa peribahasana asmi yusmah, saakar kata sareng tasamuh. Janten ieu mah dalil bahwa tasamuh teh secara bahasa hartosna mudah tos. Secara istilah tasamuh teh toleransi hartosna. Mata di Arab kapungkur aya nu disebat bai'u samahah, jual beli toleransi, jual beli yang bertoleran. Naon tak ical galeuh nu toleran teh? Jual beli yang bisa menawar. Cek tukang dagang teh, "Pak, 100.000." Saur bapak teh 50.000 lah. Bapak nuju nyungkeun toleransi tinu dagang supaya mempermudah.
membiarkan bapak mengambil barang setengah harga. Cek nu dagang teh mending gelut Pak 50.000 mah itu dayaan atau abdi sakit di dituna 75 we Pak. Sekarang pedagang meminta toleransi kepada bapak supaya bapak mempermudah transaksi, menaikkan harga tawaran. Ketemu di 75 jadi deal, bai'us samahah, jual beli yang toleran. Janten secara istilah mah naon tasamuh teh? Toleransi. Kantun buka kamusna. Naon toleransi teh numutkeun bahasa Indonesia? Tinggal Bapak Ibu. Menurut KBBI, toleransi artinya bersikap menenggang. Nih aya di sekolah kapungkur pelajaran tenggang rasa. Kapungkur aya pelajaran PPKN. Bapak Ibu mah sanes PPKN meureun. PMP. Naon PMP teh? Pendidikan Moral Pancasila. PPKN mah digentos tah moralna. Abdi mah anak 90-an tos PPKN. Pendidikan Pancasila dan Kewarganegaraan. Nah, keunlah pokona mah aya tenggang rasa. Naon menenggang teh? Menenggang teh Pak, membiarkan. Janten toleransi teh naon? Ngantepkeun. Membiarkan apa? Pendirian, pendapat, pandangan, kepercayaan, kebiasaan orang lain yang berbeda atau bertentangan dengan pendapat sendiri. Bapak hoyong kieu, batur hoyong kitu, kene antep. Tak ku diantep teh, bapak sudah bertoleransi. Jika ibu hoyong ngaos misalkan rek fokus mikiran ieu Siti Maryam ngalahirkeun, tapi aya putra ibu ngadat nangis gandeng, kene antep lah budak pirage. Nah, diantep eta teh toleransi atos, tidak menuntut adanya tindakan teh aya. Bapak teh ibu teh henteu ngageunggeureunkeun, henteu nyaret, henteu protes, henteu ngambek. Eta mah tos sanes toleransi atuh. Toleransi mah menenggang. Menenggang teh membiarkan. Dalam hal apa? Tinggal. Ieu mah da panjang mun dibahas di ayat namanya. Kesimpulan nama ya. Toleransi membiarkan dalam akidah ibadah muamalah menurut Quran sebatas membiarkan. Mangata dalil-dalil nangke tiasa ditinggali. Orang berakidah misalkan dia, kita percaya Allah Maha Esa satu. Tetangga kita orang Kristen percaya Tuhan itu tiga. Kekenean tuh. Ku bapak teh teu diledek, teu dipaksa asup Islam, teu dihina, namanya cenah Tuhan tilu. Teu diantep masing-masing itu sudah bertoleransi, membiarkan saja. Muamalah apa? Ibadah. Bapak ibu sholat ke masjid, tatangi orang Kristen ke gereja, kan antep. Biarkan saja, tidak menuntut adanya tindakan apapun. Ulah diajak ke masjid, sekali-kali matu euy ke masjid, entong. Jeung bapak ibu tong hoyong ke gereja teh, sekali-kali mamilu atuh euy, entong. Eta teh sanes toleransi nya. Toleransi mah membiarkan tos. Dina muamalah, bapak ibu mah ka kebon misalkeun, nya. Ka sakola ngaulang, tatangi orang Kristen dagang, kene antep. Ulah digeureukeun, atuh euy dagang wae sakali-kali mah ka sakola, entong. Ke hayo di eta ka sakola, di sakola dagang geura. Bapak hoyong dagang sakali-kali mah teh cenah urang hayang dagang, ya hayo bapak di warung ngajar di. Jadi ulah silih lironan kan antep ke. Maka kesimpulan yang pertama, toleransi hanya sebatas membiarkan dalam akidah ibadah muamalah keun antep. Tos, tambihan. Tadi ayat surat Al-Maidah ayat 8. Seueur ayat-ayat ini. Ya mau cekapnya bami dibahas. Intinya kesimpulan kedua, kalau mau lebih dari toleransi, lebih dari sekedar membiarkan, ada interaksi. Berarti ada tindakan fisiknya, ayat tindakan badan. Boleh tidak? Boleh, saur Allah teh surah Al-Maidah ayat 8, tapi hanya dalam muamalah. Silahkan. Ikdilu berlaku adillah. Silahkan, sing adil sok. Tatangi urang, ngalih ka gigireun bumi orang Kristen, boleh mengucapkan selamat? Selamat ya, semoga betah di sini. Boleh tidak? Boleh. Nah, habet boleh? Muamalah. Dorolok we
Kuriah tatangi urang teh nu Kristen teh kirang semen, bapak seueur semen, geus dipasihan. Yang mangga wae, muamalah sok. Pek teh muka warung, kenging jajan kadinya. Kenging muamalah, kenging nganyuk. Kantenan atuh, kenging nganyuk mah. Atau mangga muamalah eta mah. Enjing pageto budakna lulus kuliah tadi wisuda, boleh ucapkan selamat? Mangga muamalah. Carogena ngantunkeun boleh berbelasungkawa? Boleh mangga. Dugika saur para ulama mufti di Mekah sampai menikah boleh diucapkan selamat, tapi ucapannya selamat atas pernikahan Anda, kami turut berbahagia. Tos ulah dugika barakallahu laka baraka alaika jama bainakuma. Malaikat teh bingung nyatetna teh. Mah itu cenah gitu kan. Boleh sampai mengucapkan selamat menikah da eta muamalah nikah. So, bagaimana kalau tatangi urang nu orang Kristen teh jol meser tanggal cemara 25 Desember rek dihias ya malam Natal nyauran bapak pak bantuan ngahias pohon Natal boleh tidak? Eta mah tos sanes malah karena pohon itu ada kaitan dengan akidah. Dalam akidah dan ibadah kalau ada interaksi boleh tidak? Tidak boleh. Di sini jatuh hukum ayat lakum dinukum waliyadi. Jelas. Kesimpulan keduanya. Jadi kesimpulan kahiji toleransi hanya sebatas membiarkan. Antep. Ku antepnya tuh saya itu teh bapak teh teu ngagugat, teu ngontrog, teu maledog, teu naon. Antepkeun tos toleransi. Nu kadua, kalau ada interaksi, ada tindakan fisik boleh tapi hanya dalam muamalah. Kalau dalam akidah ibadah dilarang ku Allah. Jatuh hukum ayat lakum dinukum waliyadi. Kartos tambahan hiji deui nya pamanglieur. Hiji deui. Kalau bapak dan ibu memaksakan diri berinteraksi, ada hubungan badan beda deui maknanya. Ada tindakan badan, tindakan fisik. Dalam hal akidah dan ibadah yang dilarang ini mun maksakeun kumaha? Baiklah piramantuan ngahias pohon Natal naon hesena teu naon urang mah asal tong goreng we. Nya ya urusan akidah bade interaksi. Eta mah sanes toleransi. Da toleransi mah tadi membiarkan. Eta mah naon? Sinkretisme. Naon deui sinkretisme? Aya nama kala tenang diseratkeun tah. Sinkretisme itu apa? Campur aduk antara agama. Di Islam aya teh sinkretisme. Aya salerus nama tong diwatos-watosnya. Bedug. Pan sanes ti Islam, ti Hindu, tasbih, teh sinkretisme unggul. Kenduri upacara kematian, Pak. Wah mun disebatan mah ruas teh. Nya batur nu ruas teh urang mah henteu. Sinkretisme itu lihat adalah paham aliran baru yang merupakan perpaduan dari paham aliran yang berbeda untuk mencari keserasian, campur-campur. Contohnya apanya? Punten ya. Ayeuna di Bandung aya nu wantun nyerat sanes selamat hari Natal Bu, tapi selamat Maulid Nabi Isa. Maulid Nabi Isa. Boleh tidak begitu? Tidak boleh, itu dicampur-campur. Maulid mah tos identitas umat Islam. Sok sanaos urang tara muludan. Terlepas urangnya tara muludan urang, tapi Maulid itu bahasa agama Islam. Aya di gereja mana diseratkeun pengajian tadarus Alkitab. Nah, tadarus mah Al-Qur'an atunya. Nah, tadarus tos wantun kitu batur mah. Boleh tidak itu? Tidak boleh, itu melanggar ngan hanya kalau teu aya hukumna di urang. Padahal hukum kenegaraan mah aya. Contohnya, kenapa tidak boleh? Karena bahasa itu punya identitas, Pak. Penanda identitas. Bapak teh di kopea, di sarung, diacuk takwa jeung ibu ditiung. Bijil dina TV, selamat hari Natal dan agama naon? Teu jelas identitasna. Mun erek make baju pastur sakalian salib ngajeblak ka harti gitu mah. Tidak boleh dicampur aduk begitu. Contohnya kenegaraan ieu. Orang Indonesia, orang Melayu,
tetangga kita orang Malaysia pun orang Melayu. Bahasanya sama-sama bahasa Melayu. Tapi boleh tidak saring campur aduk bahasa Indonesia sama Malaysia? Tidak boleh. Contohnya, di Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng, aya seratan pintu kedatangan. Terus? Karena sadayana jalmi nu ti luar negeri, ti luar kota, sumping ka Jakarta, tah kadinya tah. Pantona teh pintu kedatangan. Di Malaysia, di Kuala Lumpur, saya lihat dulu ke Kuala Lumpur, pintu gerbangnya sanes pintu kedatangan, tapi pintu ketibaan. Orang Indonesia ngartos teu tiba. Ngartos. Orang Malaysia ngartos datang, ngartos. Tapi wios ke kurang dipasang di Jakarta di Cengkareng pintu ketibaan tekeni. Da eta mah bahasa Malaysia. Bahasa penanda identitas. Di urang aya pintu darurat, exit, pintu darurat. Di Malaysia mah pintu kecemasan. Urang ngartos naon cemas seuri bapaknya aya pintu kecemasan. Orang Malaysia ge seuri aya pintu darurat, aya panto darurat cenah gitu. Di urang aya toilet, di Malaysia mah tandas. Naon tandas teh? Geuning aya nu sok nyarios kieu. Saya ingin menandaskan kepada Anda. Menandaskan teh naon? Menekankan. Jantan tandas teh neken. Neken naon? Ngaheujeun. Tempat kanggo ngaheujeun tandas gitu. Mata kali Bapak pilih penak sareng orang Malaysia nya ulah nyarios saya akan menandaskan pada Anda. Ruasa teh aing rek dikawesekeun gitu. Nah, kalau penanda identitas kenegaraan saja tidak boleh, apalagi penanda identitas keagamaan, sinkretisme tidak boleh. Mana dalilnya? Nabi Muhammad SAW pernah diajak untuk melakukan sinkretisme ku orang kafir Quraisy. Muhammad sehari menyembah Allah, sehari menyembah berhala. Terus? Ayat kan? Ayat riwayat. Saud Nabi tidak bisa, tidak boleh. Muhammad sehari nyembah berhala, saminggu nyembah Allah. Wah, cek Nabi. Sete Muhammad sehari nyembah berhala, sabulan nyembah Allah. Tetap jawabannya tidak boleh. Muhammad sehari nyembah berhala, satahun nyembah Allah. Cek Nabi anggar tidak bisa. Turun ayat surah Al-Kafirun. Lakum dinukum waliyad dinatos. Masalah akidah ibadah mah teu kenging aya interaksi. Masing-masing muamalah mangga eta mah. Ini kitu we hese. Sok surah Al-Kafirun teh kade tah nu diaos ku imam sok tara tiasa uwi. Naon tah? Wala ana bidu abatum wala antum abidun. Nama abud wala ana bidu abatum wala antum abidun. Nama abud teh saur makmum teh lakum dinukum waliyadin. Alhamdulillah tiasa uwi. Kayak setengah jam salat Isya gitu. Muing di dinya. Tah Bapak Ibu, tosnya jadi sebagai penutup saya perhatikan. Nabi SAW sudah mencontohkan bagaimana tasamuh kepada umat Yahudi, toleransi dan Kristen. Beliau berinteraksi baik kan? Sareng Yahudi di mana? Yahudi Madinah tadi dieu nya. Sareng Kristen Habasyah Raja Najasyi dititipkeun sahabat ka dieu leres. Itu muamalah mangga we. Nya, Nabi sudah mencontohkan berinteraksi baik dalam muamalah, melindungi hak mereka, menghargai pendapat agama mereka dan sebagainya. Silahkan, ya. Tidak ada paksaan, tidak boleh ada paksaan dalam hubungan beragama. Silahkan bermuamalah seadil mungkin. Namun Nabi tidak pernah mengucapkan selamat hari Natal ka Raja Najasyi. Sok sugan kantos aya riwayatna Najasyi selamat hari Natal. Waduh, aya Najasyi di Habasyah atau di Najron, ini Kristen Yaman ya. Juga mengucapkan selamat Yom Kippur kepada orang Yahudi 10 Muharram. Shalom Yom Kippur. Tara Nabi mah. Justru Nabi mah narus. Nah naonan cenah ieu 10 Muharram. Oh iya cenah Yom Kippur mereka merayakan Nabi Musa salamet cenah ti kejaran Firaun. Cek Nabi Muhammad kumaha? Nahnu ahaqqu bi Musa. Kami lebih berhak kepada Musa. Saum kan gitu. Tapi memang sata acana gitu saum Nabi teh tinuju di Mekah keneh saum 10 Muharram mah. Ngan di Madinah ngajak Nabi teh ka sahabat sok saraum. Bahkan di akhir hayatna Nabi nambihan ku kaping salapana janten Tasu'a Asyura teu dituturkeun teu aya toleransi dina agama, justru Nabi membedakan diri. Nya
Saur Nabi, ini uridu an ukhalifahum, aku selalu ingin berbeda dengan mereka. Tos, makanya tidak boleh ya mengucapkan selamat hari Natal, tahun baru, karena jadi hukumnya sinkretisme, dan sinkretisme itu hukumnya haram. Kan Bapak Ibunya, kartusnya. Nah, mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat khususnya bagi saya sendiri dan menjadikan motivasi beribadah kepada Allah lebih tinggi. Saya cukupkan sekian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya tutup dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuhun jazakumullahu khairan para ustaz anu parantos maparinan ilmu kaula sadayana mugi-mugi naon anu ngaranjeunna biasa jadi ilmi nambahan kehidupan sadayana. Ikhwatul iman rahimakumullah sakitu anu sabiatun, mudah-mudahan kaula sadayana biasa tepang dina kajian tahun payun 2020 hidup. Sadacan ditutup simkuring aya pamudi khusus ka pimpinan ketua PJ Persis Seranting Sukamanah oge taskil lajeng anggotana insyaallah pada maghrib aya anu seja disawalakeun. Mugi-mugi pelawan sadayana teu bubar. Sakitu si puter aku hidayah sallallahu alaihi wasallam kepada yang hasanah wa assalamualaikum